Cepat ecet acak kayak asal pugu gue itu ngana. Bener tuh ah? Bener. Kasiatna kanggo cowok naon. Khasiatna kanggo cowokna naon eta teteh. Jadi khasiatna teh jadi disebutna teh lalaki perkasa. Cenah bisa ngabucatkeun awewe dalam waktu sebentar. Ngantaran karaosna gurih-gurih nyai. Gurih-gurih nyoi kos ngadar permen yupi cakial. Kulen nu kos walu. Eta penonton jadi narek. Yang aing ngomongkeun jurang sok narek aneh abdi mah. Sok langsung ke KDM, jadi jangan nanyain harga ya besti-besti, jangan nanyain harga. Jadi si air mah, Ali mengajatukan sesama. Dan seperti kau sema ya weh gitunya, nanaon oke. Upami iya mempan pribadi, langsung ADM, kak akan kadeng. ADM, masalah harga jangan di typing di sini. Alhamdulillah, gitu. Sehat Kang. Elmu etama puyuh ngukuk cenah puyuh ngukuk teh naon ngagenuk kukogan awewe tapi kedah sami ngangge obat naon ieu tapi kedah sami ngangge obat kuat dong kangge abdi oge ya teh jadi cowok mah jangan pakai obat kuat sayangnya yang penting lihai dalam permainan lihai dalam pemanasan cowok cewek tidak suka laki-laki yang kuat ambil jahat deh maya mah kangge istrieun atuh teh kangge istrieun upami kangge istrieun mah pada namihan kacang. Aa pan sok aya geuning cewek oge anu ditindik palebah kacang. Aya di piercing. Aa osok. Tara abdi teh acan kuat mentalna ieu imana kan kuat. Kang? Teh acan kuat imana? Lain. Lain kabayang lamun Aa osok masang. Sogi-sogi-sogi-keun bangun nantinya pan ari biwir hana mah sarwa jeng biwir iya nya nyarengnya wege kuntuna hiji anu seri diseng-serikeun gitu. Tapi aya eta nu khusus masakna cewek duka tari cewek mah ieu mah tepati terang sih sama piercing nu kanggo cewek mah. Pan bieu cenangan cowok wae aya istrina aya teu cenah ke urang neangan heula teh maya. Itu ieu mah khusus cowok wae aya cewek mah sapeuna mah tong dikukumaha sih tong diartingan tong dikumahakeun penting bisa ngepot we. Awewe mah geus jago ngepot mah gaga ieu menilem nya. Ngepot mah nyepot kos kenal pot gitu. Gitu awewe mah tong hayang diartingan geus pupu kacang hiji. Dan diartingan rupa-rupa teh ari supaya ayah empot mah kumaha abdi upami hoyong ayah empot tengah pagi arek pipis ya ditahan heula arek pipis kan tahan pan lamun arek pipis teh beda-bedanya can ngaluakeun orok geus kawin can ngaluakeun orok disadana pasti disadar sprit tahan kaluakeun deui sprit tahan sapertos kitu jadi ulah dibolosokeun lamun pipis teh sprit ulah nya bok anak dua panisada pas gogosor pipis isuknya bok anak dua Coca-Cola sat tahan kolocok ke deui Coca-Cola tahan gitu sayang eta eme boga empot boga anak tilu aya pipis enjing aku tahan serot ke deui jadi empot-empotan sorangan kete jadi aya pipis lain lahan pipis aya pipis ditahan awewe jam 2 lain pipis teh dicrot-crot gitu sayang eme boga empot eta yang empot gaya menilem namun hayang empot kos kenal empot.